buntutnya mah. Mawe lah rek diborong lah pokoknya mah sok. Woi, padot. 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 Woi. Gimana, Bah? Hah? Itu, Bah. Gimana nya, Bah? Oh, di dia. Ma, bade nginep ieu teh mah di lapak Mas Otoy. Tiasa di dia. Mohon alhamdulillah. Mas sehat, Ma? Alhamdulillah sehat. Mohon alhamdulillah. Dia wanya. Mohon di dia we. Tadi teh ngagaleh rokok mang tadi teh. Kopi mama. Tah nu aya di emak we lah rek diborong lah pokona mah sok. Kopi. Nu aya di emak we naon sok. Tah kopi hideung. Atasa di dia tiluh. Entong saruntuy. Gudeh saruntuy mah sok. Abah nu rarawean, Bah. Abah bisaan mancing rarawean euy. Mana mohon. Kunaon Abah eta? Sabaraha bulan teh bulanan kitu ngayuk-yuk. Hoyong kalebet atuh ngiring. Assalamualaikum. Sok. Beli ngopi lah. Abah kunaon, Bah? Wah, iya. Ari Abah sami di dieu gaduh, ieu gaduh lapak teu. Oh, henteu. Sehat, Bah. Ieu teh numayan ka dieu, Bah, ieu teh. Yeung nyobian mancing. Kunaon ngari ieu ngaringkuk, ieu paranas tiris? Dari gulang-guling kana emang teh kerasa gulang-guling kitu. Mohon. Sok mah eta na mah tilu saruntuy-saruntuy atos? Oh iya, muan hari. Tos. Janten sabaraha mah? Tah, mah itangkeun ku emak sabaraha? Punten. 16 x 3. 16 x 3. 16, 16, 32, 32 jeung 16, 48. Ma, iya mah itu. 48 jadi eta na 2 panginten. 2. Entos sareng itu. Oh, 48 sareng 4. 48 52. 52 caina atos aya itu caina. 42 nya. Itu. Sabaraha bieu 42? Hah? Tak ieu we lah. 100 we jang emak langkungna. Alhamdulillah cing kagentos. Amin ya Allah. Damana cing rancang. Amin ya Allah. Bah, Bah, pastikeun yang Abah, yang itu. Abah si poin ya untuk mancing. Aya rezeki ti subscriber lungsur mancing, Bah.
Ya. Amin. Abah cing sehat. Sehat. Amin. Ya, cing panjang umur tuh pernah punya adik pernah sama cing. Amin. Sehat bahagia dari banyak mam kali ajaran semua. Ah, moal dah ngaraliwet, Mak. Oh iya. Ya lu kan bayar ke asih, asih lu padanya nah. Asih lu padanya nah. Aya atos aya. Bah, hayu ah, sekia atos hayang mancing, cing sehat. Amin. Amin ya Allah. Tilu. Dia wae mah. Anjing deui. Euy. Anjing deui. Euy. Abah mah ka ditu we da moal ngaralep atuh bah. Woi, padot. Padot. Dot, padot. Dot, dot, padot. Woi, sampai dong. Wah, enggak jamah. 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 Wah. Buntut teman. Lombak. Wah. Wah. Woi. Nah, liat ngeen. Ieu mah resep ku ieu nawe moal aya jualan. Moal aya jualan, aduh. Han, butuh mah, butuh. Aduh. Itu sana kali yo. Abah di pamer kiri yo. Ya, kalau si bantai adot. Waduh. Ade, oi. Abah, oi, duh. Anjir. Mah. Pasti gue ya tau nyangkat mau Woi.
Agung kia ya mah. Ger. Ah! Kepayun teh kan itu mama. Buya. Tuh mah dulu rudak kan itu kepayun mah. Ger. Ah. Wah, asin. Aduh, Allah Akbar. Wadah gak tuh punggung gue. Sudah jam 2 masih belum ada strike juragan ya. Yang nyengol-nyengol kaya banyak ada, cuman ada. Belum ada yang strike. Kumaha bah? Bah? Kumaha geus kieu nya? Ateu ae bah. Ateu. Aduh, aduh kateuin teh mah. Teu naon engke abah. Engke abah dibawa mancing dinya banyak. Kanu lobaan ke malah ubah. Aduh, itu kudu. Pake syarah. Kanu. Aduh. Aduh. Bare ka mana atuh eta bare ka mana? Aduh, marulang. Oke, juragan, karena ikan nilanya benar-benar begitu sulit makan hari ini. Jadi kita akan bikin challenge ya. Siapa yang dapat ikan nila akan mencoret muka pakai bulau. Muka angler yang lain dicoret. Apabila dapat ikan mas sama aja. Mang, ayo mang. Hitung mundur mang. 10. 7. 5. 2. 1. Anjir. Siapa yang dapat ikan wader dicoreng mukanya oleh semua angler? yang dapat ikan nila mencoreng semua angler. Jumat bed bro. Yang bijinya kan itu nepi kabur bijinya tenaga. Mau 5 ramo. Aduh.
Aduh, aing. Dot siap kenot. Siap kenot, ya dot, kamarana dot. Bari cekelan nilana tuh bari jingging. Ye, mana dot? Bari kajerokeun atuh. Bari jingging nilana. Dot, dot, dot. Anu tara miheura pan sarta kumaha nilana. Mana jeung ieu lukna geus da? Jeung kojana we, make teh manasna eta anu tadi mun teh lu geus teu nyaon nya mah geus. Bohong mun kabur. Tuh. Nyangut teh. Nyangut teh si jebana dot nya. Abah dicoret deh, bah. Iya. Bah, gempek. Gua atur, coret deh. Nila. Bah, bah, tinggalin lagi. Itu apa yang kau senam gitu? Oke, juragan, itu dia video akhir mancing kita hari ini. Dan alhamdulillah hari ini si Abah tidak rarawean, tapi camerok. Ikannya pada susah makan. Begini cara saya kalau mengatasi ikan susah makan. Jadi bikin challenge supaya yang lain pada semangat ya. Terima kasih sudah nonton sampai akhir. Saya tahu yang sekarang nonton video ini
Anda pasti mendukung Abah. Tunggu di video selanjutnya, saya akan bikin challenge seperti ini lagi. Siapa yang dapat ikan nila, bikin challenge kayak gini lagi. Siap-siap ya, tonton video terbarunya. Jangan lupa dukung Abah, biar Abah dapat strike ya, Bah. Iya. Yeah. Amin ke delewo, delewo, gitunya banyak. Delewo. Gitu aja juragan, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lungsur mancing Sika. My enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes.